tepang di Sarang Abdi neng Siti Nuraida di acara icip-icip mantap. Ena abi nuju di Desa Ciranjang, Kecamatan Ciranjang, Kabupaten Cianjur. Ena abi bade KKP es krim durian Mang Ujang. Ayo ayeuna urang pesen heula. Bade pesen heula nyaeta bade pesen bakso urat sareng sop buah. Yuk ayeuna urang antosan heula. Iya pas dongkap mamun anu dipesen teh ieu bakso urat ieu sop buahna. Nah, dina bakso urat teh aya toge mie bihun sareng mie kering mie aci basona we ieu. Terus dina sop buah aya keju, susu, buah-buah nu sanesna nu biasa aya dina sop buah. Yuk ayeuna mah urang cobian lah, tapi bisi sesuai selera. Tiasa ngambil jeruk nipis kan gua basona. Aya oge yeuna cuka. Ya bisi kiran uyahna di uyahan bisi. Iya baso nutos di sambelan. Soalnya abdi mah resep mah sambal na. Ini orang bukanya iya basona. Sina urat. Tuh aya uratan. Orang cobian bakso uratna. Jadi rasa bakso uratna teh gurih pokoknya mah enak video mah. Mina cobanya. Orang Sunda ya mah, orang Sunda pisan. Ini orang mamula sop buahna. Cobiannya sop buahna. Iya mah sop buahna ngangge krim durian, jenten teu ngangge es batu, benten dari yang lain, cing enak tehnya ya. Orang cobian. Di nalar sana teh pokoknya mah enak campur beda pokoknya mah ngapain ya ayam susuan ditambah keju ditambah krim duriana buah-buahna mantap pokoknya malah milih badai kadia mah kadia wenyak.